Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, para pemirsa, Wilujeng Sumping Dina Siaran Kamumet Indonesia, Dina Liputan SMTV, sareng abdi Siti Aulia Syagipa. Pemerintah secara resmi naikkan harga BBM Pertamax, solar, jeung Pertalite, tepatnya mulai poe Sabtu 3 September 2022. Tangtuna hal ieu nyebabkeun sababaraha karugian. Salah sahiji dampak karugian nu paling karasa nyaeta karugian keur anu pagaweanana ngagunakeun BBM. Contohna nyaeta supir angkot, tukang ojek, jeung sajabana. Pastina karugian ieu karasa ku hampir 88% warga Indonesia. Tos terhubung ka sababaraha lokasi korban dampak naikna BBM. Lokasi hiji, pom bensin Wado aya Alivia di lokasi. Siap, sareng abdi di dia Alivia Nur Aulia Katita, terus aya di salah sahiji tempat anu terkena dampak naikna harga BBM. Terus katingali seur anu ngantri marakna anu bade ngisi bensin. Terus sareng abdi salah sahiji pengendara motor anu terkena dampak naikna harga BBM. Sareng saha? Sareng Muhammad Eka. Kumaha pendapat Muhammad Eka tentang naiknya harga BBM? Menurut abdi, pakai bahasa Sunda. Menurut abdi naiknya harga BBM ya sangat mengaruhan lah gitu kan kinerja motor. Setiap hari motor jadi boros gitu, seringan ngisi, ya boros aja sih. Biasanya sok ngangge jenis bensin naon? Pertalite. Harga Pertalite anu awalnya sabaraha? Janten sabaraha? Kawit nama 7.500 saliter, ayeuna mah janten 10.000 saliter. Oh. Berpengaruh pisannya kangge kamana-mana bensin teh gitu. Mohon berpengaruh pisan soalnya Mungkin aya pesan kangge pemerintah kumaha tentang BBM? ya, kalau bisa buat pemerintah harga BBM diturunkan deh gitu. Ya udah. Mun sahatur nuhun atau cekap nya. Mun punten ngawagel waktosna. Baik, mung sakitu mungkin anu tiasa dipasihkeun di saudari Muhammad Eka di salah sahiji anu terkena dampak naiknya harga BBM. Kembali ke studio 1. Siap, hatur nuhun Alivia. Lokasi 2 Pertamini, Silpa di lokasi. Siap. Abdi Silpalin Merinda parantos aya di salah sahiji lokasi cabang penjual BBM. Wilujeng sonten teh. Sonten neng. Kumaha tanggapan teteh ngeunaan naikna harga BBM? Tangtos abot pisan neng margi modal oge panginten nambihan sareng penjualan oge janten ngirangan Biasana teteh meset BBM di mana? di pom Wado. Hargana jadi naik sabaraha? Ti payun teh naik teh 14.000, ayeuna tos turun di janten 13.600. Ngambil keuntunganna naik hargi atau napi naik kekurangan? Keleteran Naik hargi. naik hargi. Siap, hatur nuhun Silpa. Lanjut ke lokasi 3 aya Pipit. Siap, abdi sareng Pipit Atika anu aya di lokasi ka-3. Di dia abdi bade ngawawancara salah sahiji tukang ojek anu aya di pangkalan. Di dia aya sareng Bapak non? Bapak Adeng. Bapak Adeng, pami tanggapan Bapak Adeng perkawis naikna harga BBM kumaha? Karaos pisan margi ayeuna penghasilan teu minim sang penghasilan gitulah. Tangana janten upami pendapatan teh tebih ukur dugi ka bensin gitu ayeuna mah. Menu dibentenkeun mah kitu unggul. Ya.
Pami per literna sehari kanggo ngojek sabaraha Saya 2 liter lah. saharina. Nah, sehari mohon. Teteh mung dugi ka wayah kieu, dugi ka wengi gitu. Dugi kaungi, Mohon. kunaon dugi kaungi? Maksana kan ayeuna upami dietangkeun upami teu dugi ka wengi neng kanggo nutupan kebutuhan di bumi oge terus rada sesah gitu. Dan terpaksa ayeuna mangkalna dugi ka wengi supados katutupan aya kanggo canakeun wih gitu maksana. Oh mohon. Ya, hatur nuhun Pak. Mohon kami. Siap, hatur nuhun Pipit. Wilujeng ngalaksanakeun di tugas di masing-masing lokasi. Aya sababaraha hiji dampak nu dirasakeun ku salah sahiji pangguna BBM. Rupina pasti loba keneh dampak sajian ku masyarakat rasakeun. Kawisna dicekapkeun sakieu wae warta ngeunaan naikna BBM di Indonesia. Hatur nuhun, salam SMTV.